Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Aindra Eka Pratama, kelas 10-9, bade ngabacakeun biantara nu judulna pentingna milih batur gaul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Sugrining puji sinareng syukur kasanggakeun ka Gusti anu Maha Suci. Kalayan widi mantena urang tiasa riung pulung mamprok jonghok. Teu hilap salawat miwah salawasna kasanggakeun ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap kasanggakeun ka para sahabatna, kulawargana, dugi ka urang sadayana salaku umatna. Amin. Ka Bapa atau Ibu guru anu dipika hormat, sareng rerencangan anu dipika reureus, sareng dipika deudeuh. Sateacana simkuring bade ngatur nuhun ka panata acara anu tos parantos mesian waktu sareng kesempatan. Simkuring Aindra Eka Pratama ngadeg di ieu tempat seja ngadugikeun biantara anu jejerna penting milihna babaturan gaul. Hadirin sadayana anu dipika hormat, urang sadaya kudu pinter dinu milih batur gaul. Urang milih batur gaul kudu anu bager jeung nu bener. Sabab lamun urang milih batur anu teu bager jeung teu bener, urang bakalan kabawa ka jalan anu teu bener. Sebab di zaman ayeuna pergaulan teh ngaruh pisan dina kahirupan urang. Cindeukna urang sadayana kudu bener dina milih batur. Rupina sakitu anu dipika hatur, hapunten bilih aya basa anu pasalia, kurang tata titi, duduga sareng peryoga. Boba sopanan carang sapakan, nada agung cukup lumur, jembar pangampura anu teda. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.